kopi. Punten Kang, ah lepat ieu teh. Kok grogi udah di kamera? Mohon aduh da. Ieu teh landong naon teh kokak teh? Landong sagala, landong rematik, landong hoyong terutama namanya. Oh, landong hoyong ya. Luar biasa. Biasa di sopan tiap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, kumaha damang neng? Alhamdulillah, saya di mana? Oh, abi nuju ngeplog ya, ngiringan ngeplog dina perkampungan. Bios ku abi ya di plog di taros-taros. Oh, nuju naon nanti nuju sesapu? Sesapu aja lah rumah. Oh, iya rajin oke nya, iya melak tanaman tanaman naon itu neng? Oh, sok di icalanya, Neng? Oh, eta na upami kiloana paling sabar siki teh teh upami ngala teh. Sakilo teh paling 3 siki kan di dieu mah. Oh, berarti araragengnya, Neng? Oh, araragang. Heeh. Heeh, aya lengkeng, aya gedang, aya rambutan, aya bawang. Oh, nya saya tuh nya rajin. Karena tanaman aja, iya seueur pisannya ayah bawang daun nuk iya ge. Seueur. Ayah daun jeruk, ayah cau. Mana jika perkebunan lah, pokoknya mana yang makan. Nya rawosennya. Ai itu kawitna masuk iya nya kena kekembangan. Oh, nu kite aglonema ngan sok dipasikeun ayeuna meureunnya. Saenya ieu koleksina seueur pisan ieu kembang-kembangna. Oh iya. Mohon da nu kieu wayang. Nu kieu teh keladi wayang. Oh, keladi wayang nya. Oh. Kitu sirih gading teh di balik ditu anu ngareukan kana tembok lah kana rerumpuk anu awon. Diareukeun wae pokona mah. Oh, sirih gading. Selain di tanaman, neng sok kemana wae atuh ai tiap harina? Di dieu wae kan di bumi tangrus kepalakan. Oh. Nya, nya lumayan nya nambih-nambih. Daripada bumbu bae di bumi. Yang daripada ieu nganggur nya. Landong kesel. Usum corona kan kedah ngisang. Nya. Nya supaya sehatnya jadi ngesang. Ten mah ngiringan ya kumaha damang mah? Alhamdulillah. Aduh, nuju ngaraciknya mah? Iya, pengupukan. Pengupukan kanggo terong. Kanggo terong, kanggo buah lengkeng. Kanggo palia oge aya. Kumplitnya? Kumplit. Oh iya pupukna? Pupukna MPK biru. MPK birunya. Oh. Aduh puntennya mah ngeganggu ya. Kopi di video. Iya, siap-siap magemuk. Oh, bade mupuk, Neng. Oh, hebat rajin euy. Oke, teman, kita lihat ya cara memupuk terong. Disemprot-semprot tuh.
terong ungu. Wah, ageng euy. Insya Allah tuh jadi mung 2 tahunan. Itu landong naon teh kokak teh? Landong segala, landong rematik, landong hoyong terutama nama. Oh, landong hoyong ya. Luar biasa. Biasa di sepan, biasa di pasar, pokoknya mah biasa. Di atas oge biasa, di atas. Kanggo lalap berarti nya. Mohon. Apa teh hidup oge aya di dia? Oh, seueur tanamanna nanya. Jahe itu 1000 manfaatnya nya ayeuna pamukeur usum corona mangga leuleutan jahe tapi jahena di ieu nya digodog heula langsung di silada. Landong corona tapi jahe ieu tanamanna tanaman jahe ieu khusus. Jahe khusus. Disemprot oge kunu kitu. Disemprot atuh. Eta dipupukna nganggo naon bae teh Teneng? Nganggo MPK sareng kohe. Kohe kotoran hewan. Oh, kohe teh kotoran hewan. Wah. Ayo singkatan aku kayaknya neng. Anu teu tiasa ieu deui teu tiasa miceun alias BAB buang air besar di dieu mah aya obatna alami nyaeta gedang. Gedang naon ieu teh? Gedang California blasteran ieu teh California sareng sidang mulia. Oh, California. Gedang nama California ngan posisina di sidang mulia nya. Gedang blasteran ieu teh gedang teh mangganya anu teu tiasa miceun ingin ngambil mikolak tiasa ngambil gedang alami ya mah insyaallah pokona mah moal mentak melilit langsung BAB lancar. Mantap. Kumplit pokoknya. Anu ieu mah tangkal lecing ya Kang, sampai tangkal kapol. Ieu emang daunna matah. Sapertos kapol, tangkal kopi atuh. Kopi. Punten Kang ah lepat ieu teh. Kok grogi udah di kamera. Mohon aduh da abi hoyong terang keur mah ieu di dieu soalna seueur pisan tanaman-tanaman mana ku abi di video biosnya bios keganggu ieu. Matur nuhun cita acananya Neng. Ya teh tangkal leci sanes tangkal kopi. Aye leci teh naon atuh teh Neng? Aye leci teh lah atuh lamun di dieu mah naonnya? Di dieu mah arben meureun nya arben tapi aya jeroan di dieu mah bodas. Tapi gitu, enak. Lah. Enak pokona mah. Oh. Tah pami ieu nya bumi abi ieu teh bumi abi teh strategisnya di ditu nama. Nuhun. Pinten. Karena di dieu teh caket pisan ka masjid ta ieu masjidna kan punten pangnyorotkeun ta masjid sidang mulia bilih aya wargi-wargi anu sumping ka dieu ta mangga badai nataparna tiasa di dieu di masjid sidang mulia masjid kampung. Masjid kampung aya balena nya Neng. Aya balena kanggo pertemuan di dieu. Aya TK, sekolahan TK. Insyaallah. Di dia mah nya sekolah anu oge amanah. Soalna guru-guruna oge di dia mah insyaallah amanah. Aya pesantren oge mung pesantren mah rada tebih. Di mapah. Di lebet nya. Mohon kedah mapah ti paling dia mah. Ya pun rada lebet. Nya duh hatur nuhun nya Neng. Mohon. Entos di pasihan terang. Situasi sareng kondisi di ieu perkampungan terutama ya di rorompok Neng ya anu seueur tanamanana ti mulai kembang-kembangan plak terong teras obat-obatan hatur nuhun pisannya Neng. Mangganya sakali deui bilih aya wargi Indonesia tetep namanya seluruh dunia anu
perjogi karena apotek sehat di ayahnya. Kantun cetoenya di kolom komentar di channel Sugi Alam Channel. Nihilapnya subscribe, like, and comment.